Tulus teh ngala cau teh. Hah? Ngala cau. Oh, poho mah. Maneh mah kitu di Cicake nya satu pararubuh cenah arek kasor teh. Tadi poho atuh. Kunaon ngedua ngedua teuing cenah ngala cau oge Lain hese. ngedua ari poho mah kudu kumaha mah atuh urang teh Ngan nya. poho we hayo pagawean teh poho. Isukan Pikiran we naon atuh lah. maneh teh? Isukannya Oh, isukan isuk ayeuna bisi ku cocodot. ada yang nonton seburit mah. Ayeuna ngala jungkeun bae. Ayeuna bisi ku Aing mah cocodot gangguan wae si mama ah. Hayo geura ngala ayeuna. Arek ulin heula Kok urang. ngedua-ngedua teuing jadi jelema Lain ngedul ari poho kudu kumaha. Ah, poho poho we dihaja meureun maneh poho teu ngalamun wae. Heula engke lamun ieu lamun ingetnya heula arek ulin heula mah. Heuh gae Ah. jeung we. Ah, ayo we di ah kolot teh. Eta jamu pentil keneh ngan dialaan we rek gimana gedena dialaan mah terus dialaan pan pentil keneh teh pahit keneh. Oh ieu teh nu emak. Heeh, maka dialaan cenah gede nya teh. Maka kudu dialaan mah hayo. Ieu atuh mana Pahit keneh mangeunah. Eh, Tuh, mah nya. gelas naon ah segala di makan mah nya teh jelema eta mah teh budak Oret mah mendingan eh. Makan mah naon teh. Pan pahit keneh, teh pahit keneh teh ngeunah mah. Heuh pahit ning aing ararem teh. Ala atuh udah cenah gede teh cenah asak. Mun geus asak mah gae. Ah, kamari ngala asakna ulah imah mah. Ah, pake kudu ulah geus asak mah nya ala we. Nanaon gede geus asak mah ala. Ari maneh meuni sagala wae nya dioprek. Nu kitu teh eta teh dipake keneh. Ah, mah nya di nu kieu dipake mah. Dipake catakan kompor teh. Ah, atuh leeh ke kompor mah. Make kudu Aing mah. leeh teuas. Ah, si mama segala ulah banget si mamanya. Patut hayo we dicook nu. Aing mah ika Segala kudu kumaha rupa. atuh mah. Kitu ulah kieu ulah aing teh. Segala rupa aing Hayam mah. saha di teh aing peuncit ke hayam teh. Peuncit aing tuh. Bayang hayam batur gitu. Bingung aing mah kitu we ieu mah. Kira-kira kitu mah mantau gitu sia kana jero aing. La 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 la. Tuh ayeuna kana masker eta teh meuni sok segala rupa. Aduh, ieu si emak meuni sagala ulah. Masker segala dicokot, dipegatkeun kunaon. Atuh masker butut kieu patut teh Ari maneh pikiran teh kunaon nya kitu patut teh. Emak pikiran teh kunaon ngan segala Lain ulah we ka urang teh. Maneh nu salah segala masker disoek-soekkeun. Segala rupa mah hirupna teh kunaon teh jelema Aing si mama ampun meuni segala ulah kieu. patut. Tadi kitu kieu kieu ulah naon-naon Rudet ulah. aing mah nguruskeun maneh mah jengkel aing mah. Ah, jengkel mantau ka itu sih ah. Oh, ya balik ah. Mantau, mantau jeung ah tuh jeung aing. Moal urang mah. Dong, itu mantau. Kagak. Ngan pagawean anggulan. Mung. Mung mung segala.